Aduh, keprok kanggo Kang Wihendar. Tunya cek wingki alus euy. Nu nonton keprok narisa cicing bae tuh. Tersepona ningalin oge. Terpesona, eta maksudna oge. Tapi dipikir mah alus keneh nu aing euy. Alus nu dewek atuh. Alus nu aing. Nu dewek alusna oge. Ke jang. Ari hayang paalus-alus nama, anu alus aya gorengna, anu goreng aya alusna. Anu bener aya salahna, nu salah oge aya benerna. Ilaing ngarasa bener, lain hartina ilaing teu boga salah. Dewek rek ngomong heula kaci, sok atuh bapa nyarios di tadi ngabetem we. Sok pak dek didengein. Sok pak nyarios naon. Wah yang apal tah ka kanca-kanca agomek sareng awihe. Hayang mireng alat-alat anu ditabeh tur nu digesek. Hayang apal di dieu aya aned aya. Aya. Anu nyanda kacapi cik hoyong dipangtuel sintreukeun. 2000. Ah, tong goreuning 2000. 2100 oge dibayar kuah. Cika. Akhirnya pak, asa dek siraman, nyiram naon jang, nyiram bapak siga munding. Edan. Ai di Kang Wihe anu Kang Abai, ayah. Tah, pangniupkeun karinding ka hade ulah nepi ka jontor ja. Cikan karindingna. Ayah ku hebat. Cik hayang apal anu ditiup pacucu ayah pacucu. Ayah. Aika pacucu tesok emut kana wanci lohornya uja. Sok geradangukeun hariringna. Pangniupkeun sulingna pacucu. Siap. Aduh. Naonnya? Sok nyeredet kana hate. Sok ingat emak ilaing keur naheur cai. Dah pan si mana gitu tah balik ka lemburna. Atuh di Kang Wihe aya aboe aya. Aya. Eta kira. Ulah niup ting suling dangdut yang sakali-kali di dieu tiup sulingna jang. Angges ya. Lain asa beda jeung latihan di dieu teh. Beakeun napas. Ku angin tiris sigar pinama. Cik hayang anu di kemplang aya jang aksal aya. Aya. Cikan eta badag awak teh tepakeun kana kendang sing berebetan jang cik derah. Ih 2000 satengah ge ulah dipulangan ja atawa 1000 satengah.
Siga bapak jalan ngage boy ieu mah. Opa. Hayang goyang deuh. Ai di Kang Wihe aya Asep Yana aya. Aya aya. Eta teh si Kasep nu pacibuh jeung kuliah, cu. Geus ditinggalkeun ku babaturanna eta aja. Cikan Asep Yana derjang. Lumayan wani 500 oge jang. Hoyong anu digesek Adimas aya. Cikan Tarawangsana panggesekeun bisi Bapak Bupati Hoyong Uning aya jang. Aya ku genah atuh ti Jang Wihe aya Jang Adenopan aya. Nembean mah meureun Tarawangsa atuh rebabna cing bakesekeun panggesekeun ucu. Aini denge-denge teh reg-reg tah ilaing cepot bisi hiji mangsa ditunjuk jadi kepala dinas ku Juragan Arjuna. Lamun hayangin hayang ngayakin acara teh ulah nepi ka ari ka batur dibayar mahal ari ka nusa tempat sa daerah dibayar diwayahnakeun. Paribasa jang latihan ge eueuh jajan sorangan ari ka batur ratusan juta dibikeun. Engke abdi nyaros ka Juragan Arjuna. Bapak Ari Payuneun bung nyarita, era jang aing sing dipecat. Tah ilaing teu kudu pasea. Hayang dewek mah nyobaan anu ngora tah nu beda anu ti kenca ti katu mun dihijikeun Kang Gome. Lamun dihijikeun tah sareng aran semen Kang Wihe kinten-kintenna kersa. Kersa. Bade ngadamel aran semen anu sae bade. Bade. Mumpung ditonton ku pupuhu sugan wae ki Ipan Kapayun ti budak kuningan bae. Amin. Kantun mek wetan sih ka uakeun. Kang Wihe. Ya. Bade ngadamel aran semen enggal tah nu nembean di kolaborasi sareng Agugun Gumelar tiasa. Ya satu. Tah. Ilaing anu boga karesep, gareng boga karesep, urang anu nonton, urang saksenan tah nu dua tadi dikolaborasikeun jadi hiji nyangreun pageuh sapulidi teh. Mangga kasugri kadang wargi anu sami-sami manco boh di YouTube-na, boh nu aya di kopi wahun kopi hawuna. Biasa bae atuh ngomongna Pak, ini pabeulit. Kieu jang adik sekolah teh, maklum canaya acara ngawayang aing teh euy. Sakalina ditanggap ngan opatan pan urang teh. Kode eta mah euy hayang ditanggap, lamun teh anu nanggap sorangan we pa moal dog-dog jeung ember. Ya mah edan aing ngasuka. Kasugri kadang wargi sadaya dina raraga milang kalaku pihawu katilu. Urang sasarengan saksenan
Wilujeng nyakseni sapulidi orkestra.